juga nu sentimen aing teh. Los tu men. Juga nu geuleuh urang iseung sok jadi lah. Cuman teuing ka aing tadi nyuntrung-nyuntrung sok. Haji manja geus kieu baheula mah haji urut jago atuh. Urut jawara, haji mah urut jawara. Jawara dina haun. Ganggang merji tetah. Teu sieun diteluh wae. Ya. Geujeung sieun asa percaya wae ka Allah. Haji mah ya jeung jelema mah leutik, haji mah tong borojeung jelema satu galak satu rong ku haji mah eleh atuh. Ini aku mah amal dirinya ngalah gajah. Nah, kedantam. Nau si tujuh ngalah gajah. Gua apa itu ngalah gajah? Nyantuk itu tau, berarti eleh-eleh pengalaman ku haji. Eleh-eleh ku haji ngalah gajah, haji mah bisa. Ini aku mah apa ngalah gajah? Ini aku mah paling enteng ngalah gajah. Aku mah apa lah awin gomong? Ya apa, tah ngalah awin gomong. Kumaha awi gomong mun kolot. Cing panjang salah nyupe gomong teh.